Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun palawari sadaya pamugia pangeran tumetep nang tayungan karungku tumetep melarengan. Dulur anu lembur barayaning kota abi ayeuna nuju aya di desa Sukaimut, Kecamatan Garawangi di Leuwi Cisanggarung. Anu katelah cenah leuwi anu sok diangge naon namanya teh arum jeram. Leuwi anu sok katelah diangge ku para mahasiswa, para budak SMK, SMA, di dia sok arameng di arum jeram di desa di Leuwi Cisanggarung. Kangge wargi kuningan mangga anu nyalse anu hoyong liburan. Kurang mapai hulu saing di desa Sukaimut Cisanggarung. Kurang kulinan cai pangulinan cai nah ayeuna abi bade mandi di dieu pokona moal diajak atuh. Baraya dulu orang lagi mandi di dia di Cisanggarung perginya tuh olah mantap sih isuk mandi di Leuwi isti tuh nikmat mana di alamnya wargi kan orang kena biasa ngajak unggul alah siapa mandi aduh mantap mandi wargi kurang maka alaman anak punya dan kasih ukur ngajaga kanikmatan kaendahan matak bener cek dina surat ar-Rahman ge fabi ayyi ala irobikum matukaziban nikmat mana dia anu ek didusta sakieu geus nikmat di pangeran punya jeung dulu sai aduh bani tiis kieu wah terus kalah gusti sorangan gerame hei orang tengah ya sing kedua arus soalnya kayaknya saya badak aduh itu enak dulat kalah nang pulah nang aslinya apa nasi palit aduh lepas dia aduh wakil Leuwi mata Leuwi nama betar Kojayan baik pokoknya ulah hilang klik komen sama subscribe kurang kumaha kenikmatan alam-alam semesta mau di alam kabupaten anak asri ini gitu baginya ayo anu jonona mati ayo sampai dia asli ada juga di kampung deras anjing ratu lalesa gak ada pintu rasa aduh oke enak kecil aduh pasti nabung nikmat mana deh seger kecil kabelah itu, kabelah itu.
enak amat numpang badagna. Kalinya. Ayolah, bismillah. Iya. Depi. Julfikar. Pipi kan. Ereknya di mana-mana salam betul teh. Oh, itu jelas ya. Salam betul lah. Dari awak makin baik. Udun masa si pae si parem. Nekelan pika batu. Sudah PR. Kan Ah, pergi kalau buat cuma badak gitu ya. Batu paling badak dari orang yang kebat dia ya dah. Bisa. Ada tikus hewan tikulesan buatnya. Ah, gitu pergi. Aduh, iya enak bisa ya sih. Ulah hilap amang kasih sanggarungnya. Ulah hilap pokoknya mah. Aduh, iya aduh jeram. Tabu wae can ieu can lihei gitu celeng-celengna. Wargi endah kieu Gusti Agung. Aduh. Terus salonjoran dia di dia ya nya keur kurang aya kenikmatan. Tiis. Aduh, mantap. Pokoknya ulah kabita. Tinggali sampai ke Anggris YouTube-nya. Belum. Deui. Tuh. Aduh, Gusti Agung. Tuh, tinggali dulurnya. Aduh. Wah. Aduh. Wah. Wargi diujung tak enak menuju nyalselan menuju ngeureunnan, enak ngopi heula di leuwi. Wah. Mantap. Ayo kopina tuh. Aduh, Gusti Agung. Nah, jadi ai batur mah keun bae ngomong naon bae ge. Batur mah kumaha bae ngahina urang. Nu penting mah urang tetap fokus dina pagawean urang, tetap fokus dina jalan urang, jadilah diri sendiri cenah. Heuh mangaja heuh. Be yourself cenah. Yourself. Itu bahasa na oge jadilah diri sendiri. Keun bae batur mah ngomong naon wae ge urang dahar lain ti manehanana, di inuman lain ti manehanana, di biayaan lain ti manehanana. Keun bae. Urang buktikeun ka urang sorangan bahwa jadi diri sendiri urang bisa ngahasilkeun dina sagala rupina. Gitu warginya. Nah, ayeuna mah nikmati bae suasana kaendahan alam. Ameh tenang hate, tenang pikiran. Ningali nu hararejo, ningali leuwih cai, ningali babatuan-babatuan nu endah. Coba ieu teh ditotak usaha. Nitah ningali kaendahan diri urang sorangan, tapakureun ieu teh warginya. Gitu. Pokoknya mah ulah hilap, like, komen, share, salang subscribe. Subscribe. Nah, warginya. Ayo, aramang kadieu ka Cisanggarungnya. Wah, tuh. Kenali. Anu ngusup aya di Palihpulo. Marandi aya di Palihuetan. Nah, pokoknya mah tetangga-tetangga di dieu di Sukaimut, Kecamatan Garawangi, Kabupaten Kuningan mah terus enak disayogikeun cai ieu teh, bersyukur nu caricing di dieu teh kitu. Tah makana wargi anu di lemburna aya leuwih atawa aya hawangan anu ageung kieu kitu tiasa dimanfaatkeun nya. Urang manfaatkeun ku sabab naon? Urang tiasa ngamanfaatkeun, tiasa ngajagina, insyaallah ya alam ge timbal balik ka urang aya feedback ka urang gitu. Tuh.